Bismillahirrahmanirrahim terakhir kitab bab terakhir di kitab Jurumiyah nya babul mafudatil our Bab anu babumahfuma reta babamartelaken pirang-pirarang isim anu dijerken isi menu nasabken atos isi menu diropaken atos yu terakhir nyaeta isim anu wajib dibaca jrfudotu ah, Ari pirang-pirarang kalima isiman wajib dibaca jRT salah satu netayaatilumahfudun Bil Harpi ayah anu dijerken ku sabab huruf. Mah pudun dopati di jengka kedua aya anu dijkanku sabab idopat watabilmah pudi jeng kat Luna aya anu turut karena anu dijerkan tegesnya jadi issim tawabe issim tawabens dibahas ditihlah di, di nabab Markfuah berarti dibahas na teh anu dijkenku huruf yang dijkan ku Iidopat Pa Mama Pudul biar Harfi jadi sabab Nakalimah dibaca je teh aya tilu sabab nukah hijiku sabab huruf jar dan kadu anakku sabab Iidopat teges na jadi muddopilleh anu kati lunaku sabab tawa btawa tu rutik karena anu, anu dijkan Pak Ma pun dulu biharpi Ma na Po Ari kalima anu di dijekan ku huruf mah bahwa Mangka hari kalima anu dijirkan ku huruf tema etap perkara kalima yuk paduh anu dijerkan ya kalimah bimin kula padmin tak contoh nama ehmin wala jeng Ila Pama buru bi habi wo mayu padu bimin wa ila nahu sir tu minal basroti ilal kupati ta sir tu minal basroti temenang minal basrota atau minal basrotu kusabab ayah huruf jarmin minal basroti wajib dibaca jr jadi di mana mana ayah kalimah mimitina ayah minan pasti dibaca i tungtungna jr minal basroti temenang basrotu atau basrota oke ilal kupati taila sarua contohna Ilakupati temenang Ilakupata tau Ikupatu sabab Iila teh huruf jar akupati Ak jadi majurru tegesan dij ke nana huruf jaranul salah jeng ya lapadan contohan nonon rumah itu asah ma Anil kausi ta Anil kausi temenang anil Kausa tawail kauusu sabab bayah huruf jaran dan dimana-mana ya kali mah miwitina ayaan pasti dibaca j tungtung nanek Dina Quranekdina hadis sarwa tulu Allah huruf ja salajeib allasirokib tumpa kau alalparsi karena kuda alaparsi ala maca tem menang allaparsa tawa parsu sabab alana huruf jar alparsi anu dijer ke nana kuala wapi je huruf ja salahje ngati alpi contoh nana nahhu al mau Nahu aram alma waricai pil kauzi eta tetep di jero Alma utar gimana jadi mudada pil kauji tah pil kauzi temenang pil kauza atau pil kauzu. Aya huruf jar pi di dia kauzi anu di jer kena jadi majerurna. Waruba contoh nama ruba rojulin karimin lakoi tuhu ruba rojulin temenang ruba rojulun sabab ruba teh huruf Ja, rojjulin jadi Majru rubbarjulin lo balalaki karimin anu ngamulia kenyilalaki lako itu nepungan kaulahhu Ka itu sirojul wabawujengbak Con huruf jaran ussajeng namarotuubi Jaedin contoh nabijaedin kesabaya baan Jaed Jaya... katapak keterapan huruf bak jadi bi bijadin huruf jarnate bi Jadin jadi majrur na wa kapu jengkap Contohnya <tuh> maror tuh bapak liwat bi jahidin kaki jahid kapu contohnya na jahidun kal badri jahidun arimang jaid. kal badri atas seperti kan bulan purnama kap Nah huruf jar al badri jadi majrur tegesan di jahir temenang kal badru kuru kusawa keterapan kap tului lamu walamu jeng lam malu li jaidin. al malu harta li jaidin. atas tetep bogana jahid li jaidin. temenang li jaidan atau wali jaidun. <tuh> huruf-hur tukang ngajiken huruf, -huruf, tuka huruf kosami jengka supan pirang-pirang huruf sumpah senahwah jengli huruf sumpah ngajiken disarua huruf sumpanya aya tilu Wow jeng tak contohna wall taang contohna walllahhi jeng tahi Allahhi demi Allah Billlahhi demi Allah taallahhi demi Allah temmenang wallu namun wallhu wartina wallu j gust si Allah jadi mudah dada kau Lamun wallahi demi Allah lamun yang mengucapkan wallahi oh berarti wawna huruf sumpah. Billahi berarti bana huruf sumpah. Taulahi berarti tanah huruf sumpah. Gitu. Dibaca JR hi hi hi. Teta huruf sumpah. Oke sok ngajarkan karena kalimat isim. Dulu iku wabimud wa mungtu. jeng dijarkan ku lapat mut. Jeng kalimat dijarkan ku huruf jer mundu. <tuh> lewa mama ypadu Bil Iidopati wa mama y paddu jepun mama jangan ngapon kalima yuk paddu anu dijrken y mabil Idopati ku Iidopat hari kalima dijken ku Iidopat tegesna jadi mudapilleh panahhukolika menggari contohna itu seperti kenucapan anjin gula mujahdin seperti kenpan gula mujahin Iidopat naon gabungan dua kalimat to luwih yang gula mujahidin artinya bujang kijaid gula mujahidin temennya gula atau gula mujahidun sebab gula jaidin teh te, teh dibaca nasa gula mujahidin contohnya bismillahi ta bismi kana allahi dopat matak bismillahi temenang bismillahu atau bismillaha sebab bismina jadi mudop allahina jadi mudop ileh mudop ileh ku dibaca jr di gula mujahidin gula mujahidin mudop jaidin jadi mudop ileh gitu. Tuloi wah wah jangan ada idopate ke alat kisma ini bagi, karena dua bagian. Ma yukoda mu bilami, ma yukoda ru bilami, ma tegas nak kali ma yukoda ru anu di kira kira ken, yu, ma bilami ku mana lam. Nah gula mu jaidin contohnya seperti kenapa gula mu Jadi hari idopate kabagi karena dua bagian ayam nah, ngabogan manalam nalam tegas nalam lil milki ayah nu ngabogaan maknamin tah bimin wama iko bimin jeng nu ngabogaan maknamin anu anung anu ngartian Kulogatna tina lamun min mah lamun gula mu hartina bo, bujang bogana jayed dah berarti nakdirkan makna lam idopatna lamun bimin contohna saubu hujin hartina baju tina sutra Saubu jadi mudop hujin jadi mudop Ile, idopat yet teh kuri baca J ituang saubu hujan atau subuh hujan tapi, tapi wajib saubu hujin sabu-sabu jadi muddo huji jadi muddopilleh napir kemana naon markda Min hattina bajutina Sutra tuli babu sajin Hatina babu sajin teh pantotina jati babu jadi mudob sajin jadi muddopilleh mudapil kuri baca Rj salahasna Oh uh, eh Hartina maknakdirkan mana nonon y makna mi Hatina pantotina kayu jati tulewa khotamamu hadidin Hadidin temang hadidan atau sabau idopat, hadidin sabau jadiidopat hadidin teh jadi mudpilih teges nah khotamu jadi muddo hadidin jadi muddopilih gabungan mudk je muddopilih disebut na Iidopat gitu <tuh> yuknakdirkan mana min Hatina alitina idopatna makdirkan makna min Hatina alitina gesi yangkara yang berkara, yang berkara contohs bahanyeruppanmazzalika karena ditutur Bil Alhamdulilhirobbil aalamin wall alam biswabmad kitab Jerumiah Mudah mudah-mudahan yangang patanggang orang sadaya puntan beisir kalepatan dan penjelasan anak segitu TC Mabri mudah-mudahan ya puntan wall alam biswawab